Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul khamisa asyara ari hadis anu ka-15. An Sufyana katampiti Imam Sufyan amman katampiti jalmi sami'a anu nguping si eman min Anasin ti Imam Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Yaqulu ngadawu Imam Sufyan kana lafad Qala ngadawu sa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kana lafad. Inna a'malal ahya'i sanyana pirang-pirang amalna jalma-jalma anu hirup tu'radu eta diasongkeun itu amal ala asyairihim ka pirang-pirang karabatna itu ahya wa ala abaihim jeung ka pirang-pirang bapana itu ahya minal amwati tegesna pirang-pirang anu marawat. Fa in kana tahlamun bukti itu amal khairan eta alus hamidu tah maruji itu amwat Allah ka Allah Ta'ala wastabsyaru jeung ngarasa bunga itu amwat wa iyyarau jeung lamun ningali itu amwat ghaira zalika kana salian amal alus qalu tah nyarita atau nyarios itu amwat kana lafad Allahumma ya Allah la tumit mugi ulah ngamaotkeun Gusti hum ka itu amwat hatta tahdiya sehingga ia nuduhkeun Gusti sanes ka amwat atunya. Allahumma ya Allah la tumit semoga ulah ngamaotkeun Gusti hum ka itu ahya hatta tahdiya sehingga nuduhkeun Gusti hum ka itu ahya hidayatan kana pituduh. Faqala teras ngadawu Kanjeng Nabi alaihi salam kana lafad yu'dza dipilaraan saha al mayyitu mayyit fi qabrihi di jero kuburanana itu mayyit kama yu'dza sapertikeun yang dipilaraan itu mayyit fi hayatihi dina tingkah hirupna itu mayyit. Kila dicarioskeun naon ma idzaul mayyit. Ma eta naon idzaul mayyiti ari kapilaraanana mayyit. Qala ngadawu Kanjeng Nabi alaihi salam kana lafad innal mayyita sanyana mayyit la yuznibu eta teu gawe dosa itu mayyit dan ban kana hiji dosa. Wala tan yatanaza'u jeung henteu pasea itu mayyit wala yukhasimu jeung henteu maduan itu mayyit ahadan ka hiji jalma oge wala yu'dzi jeung teu milaraan itu mayyit jaron ka tetangga illa annaka kajaba saanyana anjeun inna za'ata eta lamun maseaan anjeun ahadan ka hiji jalma labudata pasti eta maujud ayastamika yen nyarekan itu ahad ka anjeun wa walidaika jeung ka indung bapa anjeun fayu'dzayani tah dipilaraan itu walidaik maksudna walidaik anu tos marawat ingdal isaati dinalika aya kagorengan wa kadzalika jeung nya kitu deui yufarrihani pada bunga itu walidaik indal ihsani dinalika aya kaalusan fi haqqihi madina hakna itu walidaik kama sapertikeun perkara jaa anu datang itu ma fi hikayati Tsabitin al-Banani dina hikayatna Imam Sabit al-Banani rahmatullahi alaih. Innahu sanyana itu Imam Sabit kana eta bukti Imam Sabit iya zuru eta ziarah Imam Sabit al-maqabiro ka pirang-pirang kuburan bi kullalailatin dina tiap-tiap peuting kullalailatil jum'ati dina tiap-tiap peutingan Jum'ah wa kana jeung bukti itu Imam Sabit yunaji eta munajat Imam Sabit robbahu ka pangeranana Imam Sabit ila subhi nepi ka waktu subuh wa kana jeung bukti Imam Sabit fil munazati dina munajatna fatana asa eta nundutan itu Imam Sabit waro asara ngimpen Imam Sabit fil manami dina karekulemna anna ahlal kuburi kana yen saanyana ahli kubur kullahum tegasna sakabehna ahli kubur kharaju eta pada kaluar itu ahli kubur min kuburihim tina pirang-pirang kuburanana ahli kubur bi ahsani thiyabi kalawan pang sae-saena pirang-pirang pakaian wa abyadil wujuhi jeung pang kasep-kasepna pirang-pirang wajah faja teras datang likuli wahidin pikeun setiap saurang minhum ti itu ahli kubur naon maidatun hidangan min alwani ta'ami anu tetep tina pirang-pirang warna kadaharan wa kana jeung bukti bainahum eta tetep di antarana ahli kubur
naon syabun hiji pamuda, muspirul wajhi anu koneng wajahna, mughbirra sya'ri anu kusut rambutna, mahzunal qalbi anu sedih hatena, kholak kithiyabi anu butut pirang-pirang pakaianana, mankus sarroksi tur anu tungkul sirahna, mademu al aini tur anu ngocor cipanonna, ulam yati jeung teu datang lahu ka itu syab naon maidatun hidangan. Wa ahlul kuburi bari ari ahli kubur raja'u eta baralik ahli kubur ila kuburihim ka masing-masing kuburna itu ahli kubur, farihina bari nu barungah kabeh, masrurina tur anu gembira kabeh. Waraja jeung balik sahada syabu ieu budak ngora asian bari nu kapegat atau putus asa, kafiban tur anu kuyumut, maghmuman tur anu bingung. Fasa'ala terasna rasul ka itu syab saha Sabitun Imam Sabit an halihi tina tingkahna itu sab, wa qala sareng ngadawu itu Imam Sabit kana lafad, ya fatahi pamuda, man eta saha anta ari anjeun, bainaha ulai di antara ahli kubur, wahum bari ari itu ahli kubur, wajadu eta manggihan ahli kubur almaidata kana hidangan, waraja'u jeung baralik ahli kubur masrurina bari nu barungah kabeh, walam ya'ti jeung teu datang laka ka anjeun naon maidatun hidangan, waraja'ata jeung balik anjeun aisan bari nu putus asa, minal maidati atawa nu lengoh aisan di dieu teh, aisan barina anu lengoh minal maidati tina hidangan, wa anta jeung ari anjeun maghmumun eta anu bingung, mahzunun tur anu sedih. Faqala teras nyarios itu syab kana lafad, ya imamal muslimin, hei imamna kaum muslimin, ini sanyana abdi gharibun eta anu diasingkeun, bainahum di antarana ahli kubur, laisa teu aya li eta tetep pikeun abdi, sahadzakirun anu ngingetan bil ihsani kalawan kasayan, wa du'ai sareng ku doa, walahum jeung eta tetep pikeun itu ahli kubur, auladun ari pirang-pirang budak, wa aqribau jeung pirang-pirang karabat, wa asyairu jeung pirang-pirang baraya, kulluhum ari sadayana itu aulad aqriba jeung asyair, yazkuruna eta aringet itu nu kabeh hum ka itu ahli kubur, biduai kalawan doa, wal ihsani jeung kalawan kaalusan, wasodaqati jeung kalawan sodaqah, fi kulli lailati jum'atin dina saban peutingan Jum'ah, yasilu bari tepi minhum ti itu nu kabeh naon al khairatu pirang-pirang kaalusan, wa thawabus sodaqati jeung ganjaran pirang-pirang sodaqah, ilaihim ka itu ahli kubur, wa kuntu jeung bukti abdi rajulan eta hiji lalaki, hajan anu keur ibadah haji, wa kanat sareng bukti li eta tetep pikeun abdi saha walidatun indung, fa'azamna teras ngamaksud abdi sareng ibu abdi, abdi sadaya maksudna eta pamuda sareng ibuna, ilal haji kana ibadah haji, falamma dakhalna teras samang-samang salebet abdi sadaya fi hadzal misri di ieu kota, jaro tah berjalan atawa keuna alayya ka abdi naon hukmullahi ta'ala, hukum ti Allah ta'ala, wadafanat sareng ngubur ni ka abdi saha walidati ibu abdi fi hadhil maqabiri di ieu astana atau pirang-pirang kuburan, wa zawwajat jeung nikahkeun itu walidati nafsaha kana salirana walidati, min rajulin ka hiji pamegat, wa nasiat sareng mopohokeun itu walidati ni ka abdi, walam tazkur jeung teu emut walidati ni ka abdi biduai kalawan ngadoakeun, wasodaqati jeung kalawan sodaqah, wa inni sareng sanyana abdi ayisun eta nu putus asa, maghmumun tur anu bingung, fi kulli waqtin dina tiap-tiap waktu, wahinin jeung tiap-tiap mangsa. Faqala teras nyarios Sabitun Imam Sabit kana lafadia, fatahi pamuda, akhbir bajakeun ku anjeun ni ka kaulaan maudhi'i walidatika tina tempatna indung anjeun, fukhbiro tahrek ngabejakeun kami ha ka itu walidat angka ti anjeun, wa an halika jeung tina tingkah anjeun. Faqala teras nyarios itu pata atawa syab,
kana lafadia imamal muslimin. Hiya ari itu walidati fi mahallati kadza eta tetep dina tempat anu wa fi dari kada jeung di daerah anu fa akhbir tah kudu ngawartoskeun anjeun ha ka itu walidati fa ilam tusaddiq terus lamun teu percayaeun itu walidati ka anjeun faqul tah kudu nyarios anjeun lah ka itu walidati kana lafad inna fi jaibika sanyana eta tetep dina pesak anjeun. Inna fi jaibiki sanyana eta tetep dina pesak anjeun mi'ata mithqalin ari aya duit 100 miskol min fiddatin tina perak. Mirasun eta warisan min abihi ti bapana itu fata atau syab. Wahwa jeung ari itu barang pidoh teh mi'ah teh hakuhu eta hakna itu fata tusoddiku pasti percayaeun itu walidati ka anjeun bihadhil alamati kalawan ieu alamah atawa ciri. Falamma atatras samang-samang sadatang itu Imam Sabit wa talaba jeung milarian Imam Sabit walidatahu ka indung bapana itu Sab. Wajada teras mendakan itu Imam Sabit hak ka itu walidat fa akhbaro teras ngabajakeun itu Imam Sabit hak ka itu walidat an waladihi tina tingkah anakna itu walidat wa anil mathaqili jeung tina pirang-pirang mithqal allati anu fi jaibiha anu tetep aya dina pesakna itu atau kantongna itu walidat fagusya teras pingsan saha alal mar'ati eta awewe tegesna indungna si pemuda. Falama afaqat teras samang-samang sacager itu wali mar'ah salamat tah masrahkeun itu mar'ah mi'ata mithqalin kana 100 miskol. Mar'ah itu. Ila yadi Tsabitil Banani kana panangana Imam Sabit Al-Banani. Wa qalat sareng nyarios mar'ah kana lafad wakaltu ngawakilkeun kaula ka anjeun anta tasaddaqa kana yen nyodakohkeun anjeun bihadhihi darahim kalawan ieu pirang-pirang dirham li ajli ibnil gharibi karna arah-arah anak kaula anu ka talangsara fa akhadha teras nyandak kana itu darahim Sabitun Imam Sabit wa tasaddaqa jeung nyodakohkeun Imam Sabit li ajlihi karna arah-arahna itu ibni. Falamma kana teras samang-samang sabukti naon Lailatul Jum'ati malam Jum'ah wa dhahaba sareng angkat sa Sabitul Banani Imam Sabit Al-Banani li ziyaratil ikhwani pikeun ziarah ka dulur-dulurna ahli kubur. Fanaasa teras kulam Imam Sabit faro'a teras ngimpen Imam Sabit kama seperti kena ngimpen Imam Sabit pil awali dina waktu ziarah ti payun. Wasyabu bari ari eta pamuda biasani siabi eta tetep dina pangsaena pirang-pirang pakaian. Wa bisyasatil waji jeung kalawan marahmai wajahna. Wa masuril qalbi jeung kaayaan bunga hatena. Faqala teras nyarios itu syab kana lafadia imamal muslimin. Rahima muga mika asih ka anjeun saha Allah taala kama rahimta seperti keneun mika deudeuh anjeun ka kaula fabana atuh jelas naon annahuma sanyana itu mayyit mana naon annahuma sanyana itu mayyit indung bapa yu'addayani eta kapilaraan itu mayit indung bapa fil kuburi dina jero kubur indal isaati dina nalika aya kagorengan wa yufarrihani atau wa yafrihani jeung pada bungah itu mayit indung bapa indal ihsani dina nalika aya kaalusan. Kantun al hadits sadis asyara cekap wallahu a'lam bissawab.